Aduh, aing pala aing beak. Wah, ieu mah bener-bener maling haram cilah mana geus di DP-an ku si melon ieu. 7 juta. Aduh, aing beak abis. Kumaha ieu? Wah, mau tuh minta DP, minta balik ieu mah si melon ieu. Aing kumaha? Aing goblok, gang nu maling. Aduh, ampun udangnya. Beak abis. Aduh, aing ganti aneun ieu si melon ieu. Halo, Bang. Hei, hei, Cagar. Alhamdulillah. Iya, kumaha? Kodron teh, pesan orang. Aduh, sok. Aduh, aing bingung aing ngomong nao ge ieu. Kedeng lah, kedeng. Aduh, ima, siga anu janggal ieu. Oh, aing maling. Gila tuh. Aing maling, aing pusing. Aduh, aing mah. Kumaha tuh ge ieu aing mana si DP-an. Heuh, aduh, aing kumaha tan lain salah aing meureun pan ieu mah. Weh, pong pan aing teh aing teh dieu heuh. Nya sorangan aing tadi titah ku si Haji ku bos aing. Aduh, kita niangkeun panen aing nu meulina. Heuh, paham pala badunya mah atuh kan sayan aing nu maling kieu kumaha itu tempo. Aduh, aing pusing geus kieu mah. Aing sumaha ye DP aing ibu. Heuh, paham, cuman kan kurang DP nang sapake dipake berobat urang kolot urang ieu kumaha ye aduh. Aing kieu we lah nya. Urang mah ye. Minta waktu. Ya sabulanan lah. Salamat na, ima hampura, ima panen kahayang orang meren kalau pala buah na maling. Aduh, kumaha tuh, ya, si Haji ya masalahnya ya, bos aing ya. Atuh, paham ya, jakinnya ke Pak Haji. Iya mah, tuh tempo tuh menipu ya, kami goblok ini maling ya, sia. Heh, ampun aing mah. Nyaha wae, kan anu buah lebet teh. Heh, pokok nama, isukan kan ditungguan ya. Kata lu DP pokoknya wayahna diganti. Heeh, pasti dibalikeun. Pasti dibalikeun ku aing tenang. Aspan atuh ke apa naing melegai atuh lah sih. Ya naing ke mah pokok aing di cakal we, ieu tanggal palana kitu we. Pun mah kitu aing geus nya nya. Heeh, narik balik ka layar. Ya. Bye. Mangga. Tuh aing pusing geus kieu ye. Goblok, bener-bener goblok. Gua maling setan doang ye. Heh. Ih, tak sedih, kurang tianun, aing goblok, bener-bener aing.